Mas ya. Rek ka mana Ki? Arek ngasak ah. Heeh, ngasak we nya jeung gawe mah tinggal nyirap doang teh menang nyirian urang. Teu boga biasa leter-leter acan maneh. Kudu daek usaha. Ulah cicing mah lalaki mah. Neang saeutik-eutikeun. Kaditunya kan ku urang nya. Sing pinter ngasakna. Cai sing berin beuteung maneh can nyarap teh naon. Oh, mak ka mana nya aki-aki teh waya kieu rek magrib dan balik keneh wae apa ngasakna ka ditu mak. Ya urang teangan we. Basing teu buka kapuyengan nyungsep di mana-mana makanya mah mama dahar ieu. Mau mangkatna ke mana? Mana mangkatna? Iya. Kabelah ditu tuh, can aya keneh wae di mana kumaha ada. Pasti mah pendek. Cara rapi banget. Jangan di mah kadeulean. Cara rapi banget. Las wae can dahar geus mangkat. Mana ka kaler eueuh? Eueuh, nanyakeun ngasa ka dinya. Ka ditu eueuh, ka dieu eueuh. Ka mana nya, Mak? Ah, alah. Aki-aki teh tuning. Sugan di jero itu mah ya eueuh sebelah itu gundukan. Eueuh, anu tadi tadi ngapa nguriling. Secara rapi banget, Mak. Uyak-uyakan dah. Ka mana sih deui urang neangan ada kesang meuni sing lucur dah. Wae nu nyahoan. Ka mana mah da aki-aki teh. Pun teuing aing ngasak geus can meunang keneh wae. Mangkat teu boga beas-beas acan. Ah. Balangsak banget hirup teh. Ah. Dah tunduh aing lah. Hese heula lah. Kumaha we engke ah. Masak mah. Ah. Tunduh ah. Maneh teu kapanggihkeun wae aing mah. Aing mendingan aduh kieu jalan heula. Hujan teh geus kaduruk aing. Dicape aing ngangkat. Ulah diduruk, Mak, geus sing jadi suka atuh. Ah, gone si Mang ya kadurukan. Dari desa mah turun mah. Maghrib can balik keneh wae. Naon eta ka mana mah lewat Daek kepaksa juga. Kuning. Kepaksa mah bener yang digawena. Mak, itu mah bapak lain, Mak. Astagfirullahaladzim. Beremuk aing diduruk. Ya, juga Abah siap tadi dia. Aduh, teuingan. Abah siap, ini teh. Oh, jangan kaduruk tuh. Diduruk mah diduruk juga teh seger molor dieu. Aduh, Ais, ai molor. Ais sia kunaon aing diduruk atuh. Katanya aya maneh di dieu. Kunaon cenah kunaon. Molor. Puyeng aing teh vertigo. Balik, ai puyeng mah jedog wae. Oh nya tunduh. Nya tunduh teh ieu mah lain tempat hees tuh coba kumaha mun kaduruk geus modar meureunnan. Kabaleum. Ayo balik, ayo geus mah. Capek mah. Atuh ayo orang balik ayo. Ayo balik. Ayo. Jeung naon ngajedog di dieu ge jeung asap teh naon teh kalah molor di dieu. Ayo ya, wah, tarik ya. Ayo. Tanya pagawean teh di sana. Ayo tuh. Alah, orang balik ayo. Gusti, anu agung. Oh, nya tunduh vertigo. Urang gawena teh katulungan. Aing diduruk memang aing ampunan. Sampe diduruk. Coba mun teu kanyahana modar eta maneh ku urang diduruk. Oh nya, hayang keneh hirup aing, hayang keneh ngakan daging kebo. Teu kunaon molor di jerami atuh. Aing geus tunduh mah capek balik, ulah molor di sawah. Tunduh. Nyaho tunduh mantau ka sawah. Sugan can ngopi sugan masih ya. Nah, mentahnya dibawakeun kopi segala kejo ge. Mana yo? Tadi di gunung ieu tuh rek satu mah. Rek kopi mah.